Tuh, si Sarmin keur naon tuh. Luak ieu kaluhur. Kurang tanya. Min, kenaon? Bingung orang ningali itu, eh. Eh, kena dagoan. Bingung kumaha? Lain. Dina kalapa teh pan aya caian. Heeh, nah gitu. Tuh urang teh dihandap ka dia neangan. Neangan Sanyo. Sanyo. Heeh. Mesin cai. Heeh, mesin cai jeung pipana teh sebelah mana maka aya caian di luhur. Mana caian di luhur naon itu teh? Oh, kalapa itu mah kayak caian di luhur. Ampun si Sarmin hanya kali ditanya sia. Caina. Nya da toren eta teh sia teh. Apa sih orang sok make Sanyo wae, Sanyo mah belah mana? Sanyo mah luhur. Ah, koclak.